Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Al-manqabatus saniyatu wasittuna fi i'ta'illahi lahu sijillan fihi asma'u ashabihi wa muridihi ila yaumil qiyamah radhiyallahu anhu. Mankobah ka 68 rek nyarioskin masihana Gusti Allah katuan seh masihan sijilan masihan buku catatan anu mana naeta buku catatan teh aya nami-nami sobat-sobat tuan seh sareng murid-murid tuan seh. Jadi Mankobah ke 68 rek nyaritakeun tuan saya di pasihan buku catatan. Nah eta buku catatan dituliskeun ta sahabat-sahabat tuan saya teras anu janten murid-murid tuan saya. Ageung harepan keur urang sadayana anu sok manakiban pamugi ta urang aya dina catatan eta. Sebab catatan eta teh otomatis kitu. Otomatis ya, setiap anu janten sobat sareng murid tuan seh anu takdim nu mahabbah ka anjeunna bakal dituliskeun na eta buku catatan sebagai murid tuan seh. Dukiro fi bahjatil asrar tos dituturna kitab bahjatul asrar. Qala al-Ghausu radhiyallahu anhu tos ngadawuh tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Utitu sijilan mudal basori kaula teh dipasihan buku catatan anu mana eta buku catatan teh mudal basor ageungna sajauh mata memandang ageungna teh sa panjangna paningal sejauh mata memandang. Fihi asma'u ashabi nu mana na eta buku catatan teh aya pirang-pirang nami sobat-sobat kaula wa muridi sareng murid-murid kaula ila yaumil qiyamah dugikeun ka poe kiamat. Wa qila li sareng dicarioskeun li ka kaula qaduhibu laka tah ayeuna eta asma-asma sobat anjeun murid-murid anjeun teh ayeuna mah tos dipasihkeun cenah ka anjeun. Ayo nama cina ente tuan seh ngagaduhan nami-nami sobat sarang murid-murid anjen janten anjen tuan seh uninga saha anu mahabbah ka anjen anu ayana ke takdim ka anjen anu jadi sahabat na anu jadi murid na uninga teh neta catatan. Wasaltu malikan khazinan nari. Sekarang pidau tuan saya kaula naros ka malaikat malik sebagai juru penjaga juru kunci neraka naros. Hal imdaka ahadun min ashabi. Malik naha ayana aya di belah dinya belah anjen di neraka. Ahadun min ashabihi jama ti sahabat-sahabat kaula. Eta cenah malik sugan aya tan neraka aya sahabat kaula eueuh, aya murid kaula eueuh. Faqala pidauh malik la teu aya tuan seh. Pidauh tuan seh wa izzati rabbi wa jalalih. Demi sifat agungna ayeuna pangeran kaula, terus demi sifat mulyana pangeran kaula sareng agungna pangeran kaula. Inna yadaya ala muridi kasamai alal at. Saestuna dua pandangan kaula ka murid-murid kaula teh leur ibarat langit luhureun bumi. Dina pada selalu menaungi, selalu nutupan, selalu ngiyuhan. Ilam yakun muridi jayidan, paana jayidun. Lamun mah murid kaula teu bagus, teu sae. Pana jayidun kaula anu saena. Wa izzatu rabbi wa jalali demi sifat mulia pangeran kaula sareng agungna pangeran kaula. La barihat qadamaya min baini yadaya.
lah bari hate ayeuna eureun-eureun naon kodamaya dua dampal sampean kaula, dua dampal sampean kaula selalu terus-terusan min baini ya dai robbi pulang anting ka payunin ayeuna pangeran kaula hatta yang toliku bi wabikum ilal jannah sehingga atuh kaula yang aranjeun kabeh bisa berangkat beberangan ka surga terus pulang anting bisa aya sobat tuan seh nu ka neraka langsung unyukan ka Allah lamun aya muridna ka neraka langsung disyafaatan ayeuna ku tuan seh ngarekes ka Allah. Waqala Syaikhu Al-Qutb bin Ashraf Ar-Rumi fi kitabihi Muzakkin Nufus. Terus ngadau Syekh Qutb bin Ashraf Ar-Rumi na kitabna anu nami kitabna teh nyaeta Muzakkin Nufus. Kana al-Ghausu yaqulu, tuan Syekh teh ngadau kieu. Idza lam yakun muridi jayidan fa ana jayidun. Lamun mah murid kaula teu sae, teu bagus. Aya kadon awan akhlakna pana jayun kaula nu saena wa izzatu rabbi demi ayana sifat mulia pangeran kaula la tazalu yadaya ala ra'si muridi fil maghrib wa ana fil masyriq teureun-eureun tanapi selalu pandangan kaula mah selalu aya na luhureun mastaka murid-murid kaula fil maghrib ayana di belah kulon wa ana fil masyriq soksanaos kawala kar aya di ayana belah wetan euninga tuan syekh mah meskipun anjeunna di Bagdad urang di dieu tapi uninga kana janten murid-muridna. Wa in kusyifa auratuhu lamadattu yadaya minal masyriq lamun mah dibukakeun oratna itu murid kaula maka kaula bakal nulungan ku dua pandangan kaula minal masyriq ti belah ayeuna wetan mun urang di dieu ayeuna keur kabuka orat maksudna teh ayeuna aya aib atawa napi kumaha minta tulung tah ku tuan syekh ditulungan sok sanajan ayeuna kitu anjeunna aya di belah wetan wasatara tuha sareng bakal nutupan kaula kana itu aurat wa izzati rabbi laakifanna yaumal qiyamah ala babi jahannam demi mulia sifat mulia pangeran kaula yakti kaula bakal selalu ngadeg temenan di poe kiamah dina lawang pantok neraka jahanam janteng we tuan syekh mah isi aya muridna nu diasupkeun hatta ya irruha hatta ya hatta ya hatta ya ruha kullu hatta hatta ya irruha ya baruha hatta ya na ya baruha hatta ya baruha kullu muridin li sehingga kabeh murid kaula setiap murid kaula ya baruha aya ngan saukur yang ngan saukur ngaliwatan eta ayeuna jahanam jadi ngan saukur dilewatan we ulah cenah eta murid kaula rek asup ulah eta murid kaula ulah dasukeun balik dengan seukuran lewat itu jadi asup. Fa'inna Allah Ta'ala antoni maka sesuna Allah Ta'ala tutus masihan Allah kakaula ala yudhila li muridan an-naro nyata Allah tutus masihan Allah mual ngalep buatkan murid-murid kaula kana raka famaninta sabai ilaya qabbal tuhu sisa jama anu nganasab ka kaula kaula bakal narima eta jalma tadi antara na urang ieu manakib manakib ieu teh
dina sapalihna cara orang nyambungkeun ayeuna urang ka Tuan Syekh, nganasapkeun awak urang ka Tuan Syekh supaya diangkeun janten murid anjeunna. Wa ilaihi aqbaltuhu, jeung ayeuna kareta jalma aqbaltuhu kaula bakal narima kareta jalma, bakal ayeuna jingharep kareta jalma. Waqad akhadtul ahda ala munkarin wa nakirin, kaula geus ayeuna nyieun perjanjian jeung malaikat munkar jeung nakir, Allah yurawi'a muridan ilayya, nyata munkar nakil ulah nepikeun ka nyingsieunan atanapi ngawiwirang murid kaula fil qabri radhiyallahu anhu, di ayeuna pakuburanna radhiyallahu anhu pamugi Allah mikarito ka Tuan Syekh sareng ayeuna nya kitu di kawarang sadayana alman qabatus salisah wasitun bi madi usbu'ahi al-fatihah.